Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun nami abdi Rizkia Dwi Ananda Putri ti kelas 12 IPS hiji nomor absen 28. Di dieu abdi bade nampilkeun monolog anu judulna Ebrehan Hate. Ebrehan Hate karya Memet Munandar. Ningali budak nu keur ulin jeung bapana, diurus ku bapana. Sok aya rasa reueus ku tanggung jawabna nu jadi bapa. Oge aya rasa syirik ningali maranehna aya keneh kasempetan jeung ngabagjakeun kolotna. Tukos urang geus ditinggalkeun ti saprak abus SMA. Urang apal loba jelema nu saprak lahir ge geus eueuh bapaan atawa ti umurna leutik keneh ge bapana geus eueuh. Budak yatim niput karunyaeun batur. Tapi cuk urang mending kitu sakalian, lainna urang teu syukuran. Urang milih kitu lantaran budak leutik moal ngarasakeun nyerina hate ditinggalkeun ku bapana. Can lila meakeun waktu jeung bapana, dicamponan kabeh kahayangna, dipika melang, ditinggalkeun ku jalma nu deukeut jeung geus lila aya dina kahirupan urang. Nyerina kacida, moal kagambarkeun, kapedalkeun atawa kaubaran. Didinya urang ngan bisa narimakeun kaayaan, da kabeh makhluk pasti maot jeung moal matak bisa dihirupkeun deui di dunia. Asup SMA, urang kelengitan pisan, hayang nanaon teu bisa langsung kacumponan. Nya karunya oge ka emak nu jadi ngabiayaan sakola ku sorangan. Hiji mangsa si bapa pernah ngomong kieu, "Jang, jadi lalaki mah kudu kuat, kudu bisa ngalewatan nanjak muduna kahirupan. Sang harepan pasualan ku paseman nu alus, jeung ulah poho syukuran kanu pawasa." Eta peupeujeuh si bapa ka urang. Pamundut manehna keur nyanghareupeun hirup. Kukituna najan nyeri, hese, jeung rarasaan liana, urang kudu bisa nyanghareupan kahirupan ieu. Kudu jadi jalma sukses nu bisa ngokolakeun kulawarga, jadi imam alus jiga si bapa, ngan hanjakal maot ti heula. Didinya urang boga pamadegan, kudu ngabahagiakeun si emak. Meh si bapa bangga ningali urang, budakna jadi jalma bener leuwih ti manehna. Matak sok keuheum mun ningali budak nu ngalaworakeun diajar, teu apal hesena kolot nyangan duit, wani uniko ngalakukeun pagawean nu teu penting, loba bobogohan, sagala diasaan. Padahal mah mempeng kolot duanana aya keneh, bisa keneh ngabagjakeun kolotna, da kolot mah tara mentana naon. Ngan menta diajar sing bener sangkan jadi jalma anu leuwih sukses ti manehna. Ngan kitu gampang sebenarnya mah jadi budak teh. Ngan meureun ayeuna mah lolobana hayang jiga hewan, hirup ku rahat dolin. Geus lila mah peh weh eueuh manfaatna. Sakitu wae ti abdi, hampura bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.